tes satu. Lanjut eta masuk tuh. Ya, sok-sok orang tuluikeun ayeuna. Alhamdulillah. Kloter kedua ya. Mana biarnya? Kemana tadi? Hah? Warobiuha wukuha. Ngalugoh kadinya nes. Keun aya urang ngataeun. Ek diterangkeun rek ngalugoh. Hah? Lah ngagawekeun uingnya. Gegae. Guys, mana ayeuna mana? Pirok atil ulah bieu teh nya. Dadi ge teh nabieu wasyurita wuku'uha jama'atan pirok atil ulah. Tah ieu bang urang bacaina. Disyaratkeun dina Jumatan teh kudu jamaah dina rakaat kahiji. Fala tasihu al Jumat bil adadi puroda teu sah Jumatan 40 tapi nyorangan-nyorangan di misal di masjid kumpul. Wala tustaratu al jamaah fi rakaati saniyah teu disyaratkeun jamaah dina rakaat kadua jamaahna teu disyaratkeun. Anapun boga wudu mah disyaratkeun nepikeun ka beres salam kabeh. Apa ini yang dibahas mah jamaah teu disyaratkeun di rakaat kedua. Sehingga lamun kemudian imam sholat Jumat jeung anu 40 urang terus imam hitut, nah berarti kan 40 hiji jeung imam hitut nyasakan 40 makmum fa'atamma kullun minhum rakaatan wahidah nu 40 eta derwe dilanjutkeun masing-masing kumaha gitu awalam yuhdis atawa imam teu adas bal parokuhu pisaniyah tapi nu 40 orang masing-masing muparokoh ti imam wa atamu munfaridin kemudian dia menyempurnakan sendiri-sendiri azat al Jumat Jumatan cukup. Nah bener naon heuh Jumatan cukup ngan kade ta ieu yustaratu baqaul adad ila salamil jami. Ta ieu maksudna sanajan teu disyaratkeun jamaah nepikeun kaberes kabeh nu penting rakaat kahiji tapi baqaul adad bilangan nu 40 eta harus tetap ada, harus tetap sempurna, harus tetap dalam keadaan punya wudu sah sholat ila salamil jami. Anda ngerti nggak itu maksudnya baqaul adad ila salamil jami? Tingali qauluhu baqaul adad. Qauluhu baqaul adad al-murad baqauhu mustakmilan li syurutis sihhah. Maksudna nu 40 kudu tetap aya teh nu 40 harus tetap dalam keadaan sempurna untuk sah melakukan sholat. Kurang grebeg aya nu gelo saurang batal kabeh pas-pasan 40 grebeg aya nu gelo saurang batal. Mustakmilan bahasa baqaul adad mustakmilan li syurutis salat hatta law ahdasa wahidun minal arba'in salah sahiji tena nu 40 hadas qabla salamihi sampai meh uluk salamna walau ba'da salamin ada sanajan nu 30 salapan geus salam nu pang terakhir pang bocetna memeh salam dut hitut nu 30 salapan geus balalik ka ieu wajib begitu dut hitut aduh aing batal euy memeh salam kieu ceritana meureunana nu 40 urang nu paroko
nu 38 geus bareres tuluy baralik nu saurang deui rada was-was at-tahiyatul mubarak dut itu apa yang harus dia lakukan? Wajib ngahurungkeun speaker toa pala wargi sadayana anu bieu ngiring Jumatan uih deui ka masjid hampura abdi hitut Jumatan teu sah kudu balikan deui ngan konsekuensina dibaledogan. Lah iya kan? Nah, ari sia dipika amak ku 38 urang coba. Dipika amak ku 38 urang. Nepikeun ka aya hiji tatarucingan. Ada seseorang lagi melaksanakan sholat di masjid bisa batal hanya karena kentutnya orang yang lagi nongkrong ngopi di warung. Nyata naon nu 40 salah sahijina muparoko dina rakaat kadua berobat we digancangkeun salatna likum berobat langsung ke kantin langsung ngopi nu 38 masih kena salat keur ngopi deut teh itu gara-gara nu ngopi di warung modal batal nu di masjid 38 itu. Tapi ada sholat yang tidak disyaratkan harus punya wudhu. Sholat naon? Sholat ala Nabi. Aya deui sholat bisa sah lamun orang lain syaratna harus suci. Salah satu syarat sholat adalah yang lain harus suci. Nah, sholat yang lain harus suci. Ini bicara tidak 40 orang, bicaranya hanya 2 orang. Saya bisa sah sholat lamun si Jayan suci. Sholat jamaah. Saya sholat sendiri. Bisa sah sholat saja jika Zaid dalam keadaan suci. Sholat sholat janazah Zaid napae. Salah satu syarat sah sholat jenazah mayitna kudu dimandian heula. Yes. Aki-aki rag-rag surakna nya kuatan ya tuh mah make kudu barahalak aki-aki rag surak. Itu tata rutin nepikeun ka mang dina kitab eta aya Al-Ghoz aya babul Al-Ghoz bab khusus tata rucingan. Ulama baheula biasa tata rucingan ka santri karena tata rucingan itu tujuannya adalah untuk mentajribat santri nepikeun ka mana EQ-nya, nepikeun ka mana pemikirannya, ketajaman pemikirannya seperti apa. Saya kemarin waktu ngaji online di bulan puasa kan pas terakhiran ngaji online bagi-bagi hadiah kurang lebih waktu harita nilai sekitar aya modenan 5 jutaan dibagikan sponsor Pustakaliti Som pamer ti Palepi sarung YHS sarung Atlas sarung Gajah Muncrut buku itu tata rucingan itu diayakan untuk mengetes ngasah otak sampai sebatas mana kejelian Anda dalam menghadapi satu masalah. Pamajikan keur ngaleg-leg baso pas cicing cik salah kita teureui buleud rag-rag talak hiji diburakeun rag-rag talak 2 kumaha carana tuh digegel heula dibagi 2 daang sapotong dipicun sapotong. Nah makanya gitu jawaban anak karena dalam bab tolak yang dilihat itu apa yang dikatakan suami saujrat nah naon diomongkeun sarati
tadi ngomongnya terei bulan, lamun di terei bulan drag talak hiji berarti terei bulan mantep. Nah, itu kan kejelian itu. Harus jeli. Dewek boga pamajikan dua, dewek wing ngomong ke pamajikan aya dihareupeun dua anak, kaula ngaragrageun talak 3 dua aneun. Berapa jatuh talak? Hiji ewang, 2 ewang. Kenapa 2 ewang? Karena talak 1,5 tidak ada. Ketika ada tengah-tengah tidak ada, dalam fikih biasa dibulatkan. Dibulatkan 1,5 menjadi, berarti masing-masing istri saya jatuh talak 2. Banyak gak kasus dalam kasus fikih di mana di sana terjadi pembulatan? Banyak. Tong jauh-jauh ting, salah satunya adalah masa iddahnya wanita amat. Amat dalam semua hukum, hampir dalam semua hukum, baik dalam wanita merdeka dalam nana, termasuk dalam masalah iddah. Iddahnya wanita merdeka 3 sucian, berarti amat sasucian 1/2 kuduna. Tapi gak mungkin diketahui 1/2 sucian. Gak mungkin ada 1,5 sucian, itu gak mungkin. 1/2 sucian gak mungkin, mesti 2 sucian. Oleh karena dibulatkan menjadi 2 sucian. Coba kasus pembulatan dalam hukum. Gas enggak Nabi ya. Walau adrokal masbuk, lamun makmum masbuk menemukan ruku asaniyah, ruku rokaat kedua. Jadi kerjumatan imam pas ruku rokaat kedua, torojol datang masbuk, pastamarro ma'ahu, terus berjamaah jeung imam ila an salama nepikeun ka uluk salam. Beres imam uluk salam, ata bi rakaatin ba'da salami, sok tinggal tambahan sarokaat. Jahron bari tarik deh, watamat jumatu, beres jumatan aja jadi. Asal jumatan imam na wesa. Kok asal imam jumatan imam nasa kumaha teh eueupan statusna masbuk. Ari si masbuk pan patihana ditanggung ku imam, matak menang rakaat oge. Da teu ngalaman maca Fatihah si masbuk mah Fatihana ditanggung ku imam. Ari nu nanggungna si imamna jumatanana teu sah, rek kumaha nanggung batur manehanna agen teu sah. Tinggal nambahan sarokaat. Nah, ngalaman berjamaah 1 rakaat sabab menemukan ruku dina rakaat kedua. Sedangkan bad idrok rakaat, bahwa rakaat bisa ka idrok ku menemukan ruku bareng jeung imam. Wa kadza man iktadabi, datang deui masbuk anu leuwih parah. Kan dia si masbuk namahan karo torojol deui aya nu kabeurangan. Ngilu deui ka dieu. Ieu salat naon si masbuk? Salat naon si masbuk? Salat Jumat sorangan. Torojol datang saur. Berarti sih bakal berjamaah ka dieu sabaraha rakaat? Sarokaat dong. Cuma itu 2 rakaat. Nu datang aya nang nu ngamakmum kasih masbuk sabaraha rakaat jamana? Sarokaat. Masbuk salam, nu ieu namahan deui sarokaat. Sah jumatan sah. Datang deui nu anyar terus we pajiwit-wiwit tutung itu sah jumatan. Matak lamun dikira-kirakeun hayang jumatan jam 2 santri cek ana mending badami diatur jadwal waktu. Si A maneh ngamasbuknya ke beres maneh
sambung deui ku Mas buku si B, sambung deui terus pas sambung nu 40 mah geus kamarana ieu terus bersambung-sambung. Jumatan bisa sah dilakukan hanya dengan 2 orang. Itu prosesnya. Yang 40 sudah bubar, 2 orang masih bisa melakukan Jumatan dari nol takbiratul ihram. Itu prosesnya. Ya. Watajibu alaman jabadar rukusannya. Jalma anu datang ke masjid, datang sabada rukun nu kadua, datang ke masjid imam geus tasahud, imam geus i'tidal, imam keur sujud. Rakaat kedua wajib kumaha niatna usoli pada Jumat. Ngan beres salam imam tinggal nambahan 4 rakaat karena buktina Jumatanana henteu sah nu jadina jadi Jumatan. Niat Jumat buktina jadi duhur, niatnya kudu usoli pada Jumat, tapi nyatana beres imam salam wajib nambahan 4 rakaat. Muncul deui tatarucingan sholat wala nawa wala sholat. Dia sholat tapi dengan niatan sholat, dia niat sholat tapi tengah laksanakan sholat nu diniatanana. Sholat non manehna sholat duhur. Sholat duhur 4 rakaat wala nawa tapi teu niat usoli fardhu duhri, niat nama usoli fardhu Jumat. Nawa wala sholat, dia niat no usoli fardhu Jumat wala sholat, tapi nyatana dia tidak melakukan sholat Jumat. Tatarucingan deh. Wakila tajuzu niatul zuhri, cekil boleh niat duhur, dan itu dipatwakeun oleh Imam Bulkini, dan Imam Bulkini manjangkeun pembicaraan terkait masalah niat duhur. Wasanihi ma wukuha bi arba'ina, syarat nu kadua Jumatan teh kudu 40 urang, kudu jeung 40 urang di mana mimantan akidu bihim al Jum'ati, golongan jalma anu ngasahkeun Jumat, lain wajib Jumat, nu ngasahkeun Jumat. Nu tadi itu ya balik mukim mustautin teh walau mardo sanajan garering. Wa minhum al imam, termasuk dari golongan 40 itu imam masuk berarti 3 salapan makmum. Masalah walau kanu arba'ina faqat wa fihim ummiyun, lamun di hiji lemur ngalaksanakeun Jumatan pas-pasan 40, di antara yang 40 itu nyelap hiji ummi atau 2 atau 3 atau 4 atau 5 qasara fitalum anu taledor teu daek diajar, lam tasihha Jum'atuhum, Jum'atanna teu sah sabab boro-boro ngasahkeun Jumat, salat pribadi nage geus teu sah. Orang teu bener bacaan, teu daek diajar, salatna teu sah pribadina. Salat nage teu sah komo ngasahkeun batur, lah ngasahkeun Jumat kan kaitannya jeung orang lain. Berarti kurang di 40. Berarti Kang lamun di lemun aya 40 orang mangkaning sangat memungkinkeun loba anu umina, berarti teu kudu Jumatan. Ari amang lain teu kudu Jumatan, Jumatan mah wajib. Ngan kusabab teu memungkinkeun Jumatan di lemur didirikan karena kurang ti 40, daya ge 40 jejegna jeung umi. Kapaksa nu 30 salapan urang wajib Jumatan ngadon kata tanggal lemur. Lemur anu kadengi adan panggero.
Amma idza lam yuqasir ummi lamun ummi na teu taledor mah jiga mang ujang sama wukna kumaha deui atuh da eta mah teh kodrat cadel ro teh jadi wau sama rukna teh jadi sama wukna beureum teh beuweum tetaledor dina belajar dalin teh yang diajar nah kumaha dina moal mungkin bisa diajar teh sebenarnya eta aing ti kudratna kieu keulanan aing kudu disebutkeun teu sah salat nya aing bayatul Fatasiwa jumatu bihi kama jazama syaikhuna fi syarhil ubab wal irsyad tab'an lima jazama bihi syaikhu fi syarhir rawad. Tapi kekeuh cek Ibnu Hajar mah dina kitab Minhaj teu hayangnya ujang rek ti kudrat rek henteu rek taledor rek henteu teu bisa kaitanna jeung ngasahkeun batur siasah salat pribadi tapi ngasahkeun mah anger teu bisa da teu bisa jadi imam cadel sama waktu peureuss kitu cadel. Ayo ya. Kageu we pan teu ngasahkeun batur oke enggak taledor oke teu dosa oke salatna sah pribadina tapi aya urusanna ngasahkeun batur mah anger teu bisa jelema cadel da teu bisa jadi imam. Aduh ripuh euy cadel gagal jadi ajengan teh maneh jang euy. Wal farqu bainahuma ghairu qawiyyin cek Ibnu Hajar perbedaan antara anu taledor jeung nu taledor eta pandangannya dalilnya kurang kuat. Walau naqasu fiha batolat lamun nu 40 nekoran dina jero salat Jumat Jumatanana batal au fi khutbatin atawa nekoranana dina khutbah lam yusab mangka teu direken rukun nu dibaca dina khutbah ketika kurang ti 40 urang sabab nu 40 urang teu ngadenge kabeh kana khutbah. Ari syaratna dina Jumatan teh nu 40 urang eta kudu real mendengarkan rukun khutbah minimal rukun-rukun. Nu 40 urang teu meunang sare 40 orang kudu ngadengekeun khutbah teu kudu hadir di tempat salat teh gawe bari nongkrong di luar ge goreng batut kade bukan pemuda mah tarang ngarampih kan nana mungguan gitu we komat nongkrong di luar masjid tapi kadenge khutbah nah ya gak apa-apa lain gak apa-apa kemudian dibiarkan kemudian saya ridho dengan kelakuan itu bukan begitu ini masalah sah dan tidak salat kade sok sieun diaredit aing mah ieu teh anak kung saya anu ngedit kalau setan nunggal dar ditepikeun ka abuya atau buya ngamak kawing ante fa in adu qoriban urpan lamun anu 40 teh balik dalam waktu dekat teu nepikeun kalila jaza albina alamamado gawe sok ku si khatib tuluykeun lanjutkan khutbahna anu kanu geus tadi asal teu lila we wa ila ngan lamun geus lila wajib al istinab wajib ngamimitian deui khutbah kembali dari nol anak sihim jika nu 40 urang eta ngalaman tekor antara khutbah jeung salat sabab bakal intifa mualah sedengkeun antara khutbah jeung salat kudu mualah ulah kaselang ku zaman anu lila udah itu. Parun man lahu maskanani bibaladayan lamun jalma boga dua imah di dua balad jika abdi di pasir angin boga di haur seah boga ai uing urang mana mustawatin saya di mana saya bisa mensahkan Jumat di tempat di mana fal ibroh bima kasurat bihi iqomatu nu direken adalah di tempat anu loba mukimna di dieu mah malam Rebo malam di dieu mah malam Kamis malam Jumat malam Sabtu malam Minggu di dieu di aur seah malam Senin malam Selasa malam Rebo di dieu opat di ditu tilu selesai ya udah berarti saya orang Pasuruan
Saya bisa mensahkan Jumat di Pasir Angin, tapi saya tidak bisa mensahkan Jumat di Aursa. Kang Niona Kang teu adil. Saya jawab bahwa giliran itu hak perempuan, kewajiban bagi laki-laki ngagilir sarua, hak bagi perempuan. Saya harus adil bagi saya, tapi bagi wanita karena itu adalah hak, dia bisa menggugurkan hak itu. Mangawai ayah pada di ditu 4 dinten mah di dia 3 dinten abdi ridho. Selesai masalah kalau sudah seperti itu. Karena hak itu bisa digugurkan oleh sahibul haknya. Geus bang tapat aing bab iddah jeung bab gilir. Bab kosmi wan nusus. Datang ayeuna ka nu ngora, pas datang digablogeun pantau balik deui ka dieu teu kudu ribet. Salah sahiji contoh ayeuna nusus teh ngagablogeun pantau dihareupeun beungeut salaki. Contoh lain aing kungsi henteu can kungsi. Diduruk mah ieu mah. Sarua di dieu 3 poe, di dieu 3 poe fabima fihi ahluhu. Nu direken adalah di mana aya anak pamajikanana. Wa malu di mana aya di ditu aya anak pamajikan, di dieu aya anak pamajikan, di ditu aya harta, di dieu aya harta. Wa in kana bi wahidin ahlun wa bi akhar malun, lamun di hiji aya keluarga, di hiji aya harta, maka nu berat adalah fabima bihi ahlun nu aya keluarga. Sarua Kang di dia aya keluarga, di ditu aya keluarga, di dia aya harta, di ditu ge nyimpen harta. Kumaha tuh? Fabil mahalil ladzi huwa fi halata iqamatil jumat. Geus we kieu pas poe Jumat ngajedog di mana? Heuh eta we berarti urang dinya. Jadi mun abdi pas Jumat di dieu, abdi urang dieu bisa ngasahkeun Jumat di dieu. Di hiji waktu pas poe Jumat di dieu tuh, nya abdi urang ditu bisa ngasahkeun Jumat di ditu. Kalau dua-duanya imbang dina nanaonana. Walatan akidu Jumat sah Jumat biaqala min arba'in, kurang ti 40 teu sah Jumat. Teu sah. Berarti percuma Kangnya, berarti lamun di lemur abdi kurang ti 40 Jumatan oge percuma. Yang geus meureun jongjon lah geunah cenah meureun moal Jumatan, lain moal Jumatan wajib Jumatan. Ngadon kalau murtad tangga. Makanya ada rumah mertua Kang Heri itu. Kan di daerah Gunung Puntang. Gunung Puntang teh 3 prong ka jero. Dan itu kampung mencil di mana-mana, jauh ka itu ka dieu. Jauh kalau mur tatangga jauh. Kira-kira mungkin aya lemur tatangga teh 2 kilometer, mun kadenge mun adan moal kadenge ngeuleuh. Kalau Anda hidup di satu kampung yang terpencil jauh dari tetangga kampung, tidak akan terdengar apapun. Di kampung eta kurang ti 40 urang, udah nggak wajib Jumatan, tuh wajib ngadon, tuh wajib ngadirikeun. Eueuh Jumatan teh di kitu. Eueuh. Rek ngadirikeun kurang 40. Ngadon tuh wajib aja. Da wajib da ngadon teh lamun kalau murtad tanggana terdengar nida, terdengar ngagorowok, terdengar adan tanpa alat, kayan jempling, teu gede angin, teu ganeng, tempatna rata. Yes. Hirapan li Abi Hanifah lain halnya cek Abi Hanifah yang mengatakan fatan aqidu ingdahu bi arba'atin, bahkan sanajan abid wungkul, bahkan sanajan musafir wungkul, budak sakola opatan di sakola ngadirikeun Jumat, karyawan opatan di pabrik di kantor ngadirikeun Jumat, cek Abu Hanifah sah. Tapi awas, ada syarat lain yang harus dipenuhi menurut Abu Hanifah. Yang satu, Jumatan harus ada izin dari sultan. Kira-kira lamun aya budak sakola opatan datang ke bupati minta izin mendirikan Jumat, ayeuna di sakola diizinan mah opatan. Logikana atuh moal nya naonan. Da bupati memberikan izin itu mesti minta rekomendasi ti MUI. Bupati mengeluarkan bakal minta rekomendasi dari MUI. Dan saya secara langsung
yang memimpin pertama kali Jumatan di Polres Cianjur jeung di Masjid Abdullah bin Nuh dekat ayeuna Hipermat. Saya yang turun tangan langsung ke situ pertama kali membuka yang mensahkan Jumatan di Polres Cianjur jeung Masjid Abdullah bin Nuh Hipermat. Saya benar-benar saya. Karena waktu itu terjadi sengketa, kemudian minta fatwa dari Komisi Fatwa MUI. Dari MUI memerintahkan saya untuk menelusuri dan untuk melihat, memantau dan sebagainya. Akhirnya diputuskan boleh Jumatan di Polres jeung ayeuna di dieu. Sekalipun di dalamnya terjadi kontroversi ya teu bersah. Wala kaunu mahaliha misron. Terus deui kita urang menurut urang teu disyaratkeun Jumatan kudu di kota, nu ngaran kota teh mesti aya tempat keramaian alun-alun, nah minimal model di warung kona. Abu Hanifah nyaratkeun Jumatan kudu di kota. Dayakin sultan kudu aya kota. Jadi lamun rek milu ka Abu Hanifah secara utuh taklidna ulah diwareh-wareh. Ulah jiga kamari dina zakat fitrah. Ari palobah nilaina ngilu kana sakulak beasun sapi. Ari dina nilai duitna ngilu ka Abu Hanifah nu ngameunangkeun zakat fitrah ku duit. Itu kan menggabungkan dua mazhab. Ku duitna mazhab Hanifah, nilai harga beasna mazhab Syafi'i. Itu kan kudu ditaplek, talpek begitu tengaranna teh. Dalam satu qadiyah memunculkan satu ketentuan yang nantinya tidak akan diakui oleh kedua mazhab. Di akhirat maneh ditanya, sabaraha maneh kamari zakat fitrah? 25.000 artos. Ceuk saha 25.000? Saur Abu Hanifah. Kan dijawab Abu Hanifah. Hor itu ke 25.000 da uing mah cek Abu Hanifah menang ku duit teh sokna aing mah 3,8 kilogram bari lain harga beas tapi harga korma jeung harga gandum kos ya kalau ke harga beas mau dia aku ke Abu Hanifah taklid ka Imam Syafi'i kata cek Imam Syafi'i saha nu ngamenangkeun ku duit kaulah majakat kita kudu ku beas jeung Imam Syafi'i tungtungna teu ditarima kudu duana teu diaku terus mana ka mana. Yes. Itu bisa dilihat kemarin waktu malam Jumat 2 hari sebelum Lebaran kemarin. Saya online dengan Kang Haji Cepi Nagrakan. Saya membahas terkait zakat fitrah dengan uang. Udah itu dikupas tuntas. Haji Cepi ngebahas masalah taraweh 8 rakaat. Dan itu salah satu bentuk persahabatan kami yang baru pulih. Gak apa-apa. Ya, wasuilal bulkini an ahli qaryatin la yablughu adaduhum. Imam Bulkini kantos ditaros terkait hiji tempat, hiji kampung di mana warganya tidak mencapai 40. Mama ditaros itu mudana. Mama Bulkini, Mama Bulbul. Hal yusalluna Jumat abi dzura. Kumaha Mama Bulbul ieu di Pasir Angin kurang 40 orang. Natepan duhur, natepan Jumat. Baca ba'dauhan Mama Bulkini rahimahullah yusalluna zuhra ala mazhabi Syafi'i. Salat duhur cek madhab Syafi'i. Wa qad ajaza jam'un ngan ceuk golongan ulama. Lamun di hiji kampung can nepi 40 ayu sallu al Jumat sae sok laksanakeun Jumat. Berarti cek jamun Jumatan teh kudu 40 Jumatan. Kang kawalna itu teh kumaha abal-abal tuh wa huwa qawiyun, ini kawal kuat itu. Sekalipun doib tapi kuat, banyak pendukungnya.
fa idza qalladu nalika warganya taklid jami'uhum sakabehna taklid nu 30 urang da kurang 40 teh taklid man qala hadhil maqalah kajal maka ulama anu ngucapkeun ieu kecap fa innahum yusalluna jum'ah sok laksanakeun Jumat sekalipun kurang ti 40 urang dah kanggo mapan ieu teh meureun khilaf ulama lamun rek ihtiyat salat duhur bagus jadi henteu teh ieu teh masalah khilaf ayeuna baca ku urang ka hanap aya atuh catatan pinggir di belah hanap qauluhu ay ghairul imam Syafi'i aya bi tibari mazhabihil jadid pancek tadi cek Imam Bulkini mengikuti mazhab Syafi'i mah kudu salat duhur maksudna mazhab Syafi'i kaul jadid fala yunafi annalahu kaulayan qadimayan teu nganapikeun Imam Syafi'i aya 2 kaul qadim fil adad dina masalah bilangan Jumat kaul qadim Imam Syafi'i ahaduhuma salah sahijina kaul qadim Imam Syafi'i aqalluhum arba'atun minimal opatan Syafi'i kaul qadim hakahu anhu sahibut talkhis dicaritakeun kudu ngagaduhan kitab talkhis wa hakahu fi syarh muhaddab dina syarah muhaddab ge aya waqtarohu terus milih ti ashabna Syafi'i al-Muzani cara sakuma ditukil ku Imam Azra'i fil kut wa kafa bihi salapan bi tarjihihi jadi itu cukup ulama salaf geus narjih kana kaul qadim jadi kaul qadim eta geus aya nu narjih ti kalangan ashab Syafi'i kaul qadim enggak boleh diamalkan tapi ini ada yang narjih di kalangan Imam Syafi'i fa innahu min kibari ashabi Syafi'i anu narjih lagi gegedean ashab Syafi'i wunggul waruwati kutubihi al-jadidah dan anu ngariwayatkeun kitab Imam Syafi'i anu anyar saha nu narjehna kaul qadim Imam Syafi'i tidak boleh dipakai kecuali aya anu narjeh aya nu ngunggulkeun aya nu mendukung aya nu merkuat saha anu nguatkeun kana kaul qadim Imam Syafi'i anu ngamenangkeun Jumatan 4 urang wa qad rajjahahu aidan Abu Bakrin bin Munzir Abu Bakrin kamana qalahu an-Nawawi fi syarh muhaddab sanil kaulayan isna asar tuh kaduana kaul qadim Imam Syafi'i 12 pertanyaannya hal yajuzu taqlidu ahadil qaul menang tuh urang taklid karena salah sahiji 2 kaul qadim ieu al jawab na'am yes kok boleh fa innahu qaulun lil imam da kaul qadim da kaul Imam Syafi'i keneh pan lain kang teu meunang diikuti kaul qadim mah heula mun eueuh nu narjeh ari ieu mah kaul imam nasarahu ba'du ashabi wa rajjahu ditulungan ku sebagian ashab Syafi'i ditarjeh ku sebagian ashab Syafi'i wa qauluhum dauhan ulama al qadim la yu'malu bih kaul qadim teu meunang diamalkeun heueuh teu meunang diamalkeun teh mahalluhu malam yu'addidhul ashab wa yurajjihu kaul qadim teu meunang diamalkeun betul tapi eta teh nalika tidak didukung tidak diunggulkan oleh ashab Syafi'i wa ila ari kitu mah aya nu ngadukung aya nu narjeh jiga ieu sororo jihan min hadhil haisiyah paling tidak kaul qadim ini rojeh cek ashab nu ngarojeh wa in kana marjuhan min haitsu nisbatuhu lil imam sekalipun eta pangkat kaul teh marjuh lamun dinisbatkeun ka Imam Syafi'i da ari dinisbatkeun ka Imam Syafi'i mah teh kaul qadim kaulna marjuh tapi kalau dinisbatkeun ka nu ngarojehkeunana dari ashab Syafi'i keukeuh we rojeh min hadhil haisiyah
itu qala Suyuti, Imam Suyuti ngadau kasirom ma yaqulu ashabuna, banyak sekali dari ashab kita mengatakan bitaklidi Abi Hanifah, geus lamun hayang Jumatan kurang ti 40 taklid ke Abu Hanifah, wa huwa ikhtiarun, ya teh urusan pilihan, idh huwa qaulun lisyafi'i qomad dalil ala rujhanihi, daripada pindah ke mazhab lain anu cantang tu bener jeung memahami secara utuh, mending tetap taklid ka Imam Syafi'i dina ka mazhab Syafi'i kana kaul qadim, dina pada bilanganana menang 4 urang menang 12 urang. Nah ini dalil, mending percaya udah selesai, masa nggak usah diwori bu. Adapun kemarin Mama Toka ngaluarkeun dalil tina naon takrir yang mengatakan rek naon cenah salat duhur, ya silakan, itu pendapat takrir Sadida. Gak usah dibenturkan. Ya nukatilu syarat Jumat taya tak wuku muhabi mahalin ma'dudin minal balad, mendirikan sholat Jumat kudu di wilayah yang terbilang ti eta balad. Urang Pasir Angin mendirikan Jumat kudu di dalam wilayah batas Pasir Angin. Nu tadi ya, iya kampung Pasir Angin, iya kampung Padakati batasna. Kampung Pasir Angin harus mendirikan Jumatan di Pasir Angin. Rek di juru belah dia, juru kampung iya, juru kampung iya, juru kampung iya, di tengah nyen masjid di dia, nyen masjid di dia. Nu penting dalam ruang lingkup wilayah kampung Pasir Angin. Rek di masjid, rek di lapar, ngan lamun urang Pasir Angin mendirikan Jumat kalakah di lapang bola milik kampung Padakati, bisa di dia pas di perbatasan tuh sah. Sholat mendirikan Jumat bagi orang kampung Pasir Angin harus di dalam wilayah lingkungan batas-batas Pasir Angin. Oh, bah memang karena inbox malah tadi asal anyar keneh nu nanyakeun ka abdi sarua jeung Mang Toge kanggo mah cenah. Lamun ayeuna urang Jumatan di hiji kampung tapi itu di masjid di lapang, siapa yang melarang? Saha nu nyaratkeun syarat sah Jumat kudu di masjid? Seharusnya hal-hal yang semacam itu nggak wajar menurut saya ditanyakan. Kan geus jelas syarat sah ayeuna Jumat. Di acara ieu syarat sah Jumat ada 6, saleuwihna tina syarat sah jamaah anu tadi. Nggak ada yang disyaratkan harus di dalam masjid. Anu aya harus berada di dalam wilayah balad. Walau bi pado ieu kurang kumaha. Sanajan di pado teh oro-oro hiji tempat anu bangunanna lapang pado teh. Asal ma'dudin minha, lapang asal masih kena terbilang tina wilayah balad, masih kena di jero wates. Surahna masih kena di jero wates. Biangkana fi mahalin la tuksuru fihi sholat, di tempat anu teu bisa dikosor sholat nisbat musafir. Urang Pasir Angin ya di dieu ini ieu teh lemur badag ieu ceritana batas da ieu imahna di dieu itu badag itu itu badag imahna di dieu erek ini ka Tasik Sapartawil bisa kosor tuh, bisa kosor. Kapan dia mulai bisa melaksanakan kosor? Kalau statusnya sudah musafir. Mulai mana dia dikatakan sebagai status musafir? Kalau sudah keluar dari kampung Pasir Angin, maju tuh can maka menang kos. Begitu liwat di dia misalnya wates, cek di dia ngalaksanakeun kosor. Di kampung tetangga di sebelah kan. Jadi ngalaksanakeun kosor sama da tujuanana ereka asik udah barang geus beres jamak geus beres kosor tiba dia telepon Kang buru balik yuk budak tabrakan kumaha urusanna balik deui we sanajan balik deui jamak kosor sudah selesai sah
tulus ini. Nah, jadi Jumatan harus di tempat anu teu sah dikosor. Di dia sah dikosor sah. Di dia teu, berarti di dia menang dipakai Jumatan ke urang pasir angin. Wa illam yattasil bil abniyah, sekalipun tidak muttasil dengan bangunan-bangunan imah. Kan mang kampung teh ke modonan ieu kampung yo batas. Kan teu kabeh pinuh ku imah mah deu. Imah kadieu nama sawah, aya kebon, aya naon batas cenah we kampung lain. Nah, ente ngalaksanakeun Jumat di lapang ieu. Aya imah-imahna di dari ieu mutasil teu ieu lapang jeung imah-imah abniyah ieu. Teu. Wa illam yattasil, nu penting ieu masih keneh wilayah pasir angin. Itu loh maksud nama ilamnya tasil bil abniyah. Bila pi mahalin ghairi ma'dudin minha, beda deui tempatna anu teu direken tina bagian wilayah eta balad. Eta naon teh? Ma yajuzu as-safaru ya yujawizu safar al qaswa minhu. Nyata hiji tempat di mana safar meunang ngalaksanakeun kosor geus kaluar tina batas gitu. Mudah kan? Bab Jumat masih kena loba anu larieur. Nepikeun ka kejadian-kejadian Jumat di imahna teh masih kene. Buktina naon abdi nyebutkeun? Santri-santri masih kena loba anu larieur bab Jumat. Nah, sabab ketika ada masalah yang berkaitan dengan Jumat di imahna narelpon ka aing. Teh ciri lieur beureum. Padahal geus diajarkeun. Tok permasalahan naon aya namang tok di masalah Jumat. Parun. Lau kana fi qaryatin arba'una kab. Entosan ieu. Tos dilogohan nya. Tadi teu ka mana ngalugo. Oh warobi umha. Lau kana fi qaryatin arba'una kamilun lazimatumul jum'atu, tingalikeun lamun aya di hiji kampung 40 urang nu sampurna anu ngasahkeun Jumat teh lazimatum al Jumat, wajib mendirikan Jumat kade. Naon tah? Wajib mendirikan, lain wajib Jumatan di lemur. Ampiling aya juga sakudu. Tapi kun kacana teu meunang Jumatan di luar cenah. Teu meunang Jumatan di luar. Lamun geus ngalaman pajar teu meunang aya ini kok teu meunang. Pan cenah geus kawajib Jumatan di lemurna, ceuk saha kewajiban Jumatan di lemurna? Ketika amang ba'da pajar masih kana aya di lemur, amang kataklif Jumatan, lain kudu di lemurna. Hega rek sapar oge asal di jalan ngalaman Jumatan, asal init-initanana ka hiji daerah anu memungkinkeun di perjalanan manggi Jumatan. Beda deui lamun poe Jumat jam 7 isuk amang init ka Gunung Gede. Kan geus wajib Jumatan, kan di Gunung Gede sia Jumatan di mana? Tah haram karek init-initan naik ka Gunung Gede. Geus kataklif Jumatan, kalakah init di perjalanan tidak mungkin menemukan Jumatan. Rek Jumatan jeung monyet. Nah itulah maksudnya teh. Ayo modal cara urang mah ayeuna ini teh ka Bandung. Sapanjang jalan masjid rasaan tiap 2-3 kilometer aya bae nu Jumatan di urang mah geus mudah kan. Bayangkeunana atuh bayangkeunana di Mekah, gurun pasir. Lo aya perkampungan belum di Madinah ka Mekah kurang leuwih 4 jam. Saplak-aplak weunana naon. Nepikeun ka waktu abdi kamari keur umroh, abdi mah koten ngabayangkeun baheula Kangjeng Nabi hijrah kumaha. Cacak-cacak ayeuna teh geus modern aplak-aplakan keun. Aya baheula make onda. Teu kabayang perjuangan Nabi nyebarkeun Islam. Eueuna naon gurun pasir saplak-aplak. Kumaha deka baheula onta
ti Mekah ka Madinah hijrah make onta lapar kumaha ngarit di mana? Ngaritna we geus 1000. Tah model kitu sabar gitu. Dong naik onta badi perjalananana gurun pasir gorek jumatan di mana? Gitu teh mah. Wajib lamun di hiji kampung aya 40 orang wajib mendirikan Jumat di kampung. Di kampung kudu aya Jumatan atuh. Bal yahrum cara pertanyaan tadi. Macana Kang asal nama cenah ieu teh ngan 30 urang digabung we. Ari ayeuna mah geus aya 40 urang wajib dipecah. Ngadirikan Jumatan di kampung masing-masing. Bal yahrumu alaihim ta'tilu mahallihim min iqamatiha. Haram ka warga kampung untuk mengosongkan kampungnya dari mendirikan Jumat. Jangan sampai kampung nugus aya 40 urang suwung tina Jumatan. Dosa kabeh. Wadhihab ilaiha fi baladin akhar wa in sami'un nida. Haram zihab ilaiha wadhihab ilaiha wadhihab ilaiha wajib init Jumatan. Haram ayeuna naon untuk taktilu mahalihim ngosongkeun kampung tina Jumatan. Wadhihab ilaiha haram oge deui init ngadon Jumatan ka lemur tetangga tuh. Jadi lamun di kampung geus aya 40 urang haram ngosongkeun kampung sorangan tina Jumatan oge haram init ka lemur tatangga ngadon Jumatan. Paham? Berarti wajib mendirikan Jumatan sendiri. Lamun aya 40 urang. Kumaha lamun saurang init kasabda teu wajib ngadirikeun Jumat di kampung sorangan. Kumaha tuh? Wajibna lamun 38 mah ngadon ka lemur tatangga. Jadi lamun hiji lemur pas-pasan 40 urang kuduna didata unggal Jumat teh. Jumat ayeuna euy laliar moal 40 tuh. Sia tah ya weuh aya 40 aya Jumatan kayaknya siap Jumatan. Begitu resiko lemur leutik mah keurang da kaurus atuh ngan 40 urang dage. Jumat hareup alaya 40 ya Kang eta mah kamari akad ka Jakarta cenah bade damel deui. Oh jadi sabaraha urang ayeuna di lemur? Aya 38 urang nya geus teu kudu Jumatan ngaradon Kang ditu nya. Siap, ngadon supaya Jumatan hareup kuduna kitu. Tapi hal semacam itu kan akhirnya gak mungkin dah saya ngurus masyarakat teh. Bakal aduh Kang cenah riweuh ayo kemari di dieu ayeuna ngadon kemari di dieu ayeuna ngadon ari ama kuduna kitu aturan yang sebenarnya ngan masyarakat juga moal pati ngawaro. Ayeuna kumaha alternatifna ya sudahlah kalau yang pas-pasan lebih baik taklid kana kaul qadim yang menyatakan Jumatan 4 orang 12 orang sah selesai. Kiraku sugan salemur patan-patan acan mah lain lemur murunan patan-opatan acan mah goreng-goreng na gede jelemurnya 20 luka luhur mah aya bae. Itu tuh memang tah wa in sami'un nida qala Ibnu Rimah wa ghairuhu innahum idza sami'un nida cek Ibnu Rimah kawasajan ya. Ketika orang pasir angin ngadenge nida min misro ti misro misalnya ieu mah kampung pasir angin tetangga mah kota kecamatan kota warung kondang misalnya belah dinya teh kecamatan di kota kecamatan di masjid jame kaum kecamatan kadenge adan urang pasir angin geus 40 tah lamun kadenge nida di misro nu aya alun-alunan nu rame eta mah cenah hal gaya dipilih rek ngayakeun Jumatan 40 urang di lemburna heug rek ngadon ayeuna ka ditu heug lamun anu ngagerona
Wa idza lam yakun fil qaryati jam'un tan akidu bihim wa Jumat lamun di hiji kampung aya golongan anu ngasahkeun Jumat walau bimtina ibadihim sanajan ayeuna mung Jumatan kusabab mung Jumatan nu lainna nu sebagianna tuh yalzamuhum asayu ila baladin yasmauna min janibihi annida di lemur aya 40 orang ngan nu saurang mumul Jumatan nu tilu salapan wajib gadon cacak-cacak aya dieu mah ngan mumul bukan Jumatan wajib ngadon kata dang komo meureunnan ini trek kasab Masya Allah ya kola ibu jel tah iya nu tadi teh kampung teh ya walau ta'addadat mawade tinikeun lamun beberapa tempat berbilang mawade mutaqoribah berdekatan cenah ieu pasir angin pada kati itu bentaseun jalan haur saya tematik haur saya pasir angin pada kati itu kadeuleu lemur pada kati malah dihareupeun Imam Abdi itu mawade yang berdekatan wa tamayyaza kullun bismin bisa dibadakeun aya ngaranan pasir angin itu pada kati bisa dibadakeun aya ngaranan urep yang menghukum itu falikullin hukmu iya qaryah itu qaryah iya balad Jumat itu balad Jumat qala syekhuna dawuhan syekhuna innama yutajau dalik diunggulkeun ieu pendapat in udda kullun ma dzalik qaryatan mustaqillah urpan di samping boga ngaran sendiri juga harus urep menghukumi bahwa ini bukan kampung sana, sana bukan kampung sini. Ceng amang ieu pada kati lain nan ya pasir angin ari itu pada kati ya sudah selesai ini qaryah balad Jumat itu pun qaryah balad Jumat di dieu 40 dirikeun Jumat masing-masing di dieu 40 dirikeun Jumat masing-masing ti dieu teu meunang ngadon ka ditu ari di dieu geus cumpon 40 sabab masing-masing tempat mempunyai hukum geus naon teu kaharti 10 menit aya waktu capek duh awewe aya nu kerek euy noneng tong sok wakas awewe ngabejaan tong sok wakasare memeh datang salaki hengke aing geus boga salaki pangrudet-rudetna aing balik ka imah pamajikan geus kerek teh kunaon rudet pamajikan abdi sanajan teu di dieu balik abdi bakal geus dilipen ayeuna geus nyahoan jadwal balik jam 12 bakal geus dangdan ayeuna kan iya dong istri soleh itu dalam Batul Muin bab nikah kal gurobil abyad bagaikan gagak putih pernahkah anda melihat gagak putih hah gak pernah saya pernah 1 kali dan itu istri saya yang pertama yang lain hitam kabeh kumaha we ngadayu mah teu mah keur ningali soalna online damang neng geus naon mana oh itu kumaha macupang udah syaratnya mah sama dengan yang ini wong masih sapi nu opatan eta teh kudu anu sampurna teh ya ngan opatan pan lebih mudah meureun ngan opatan mah piraku meuli ka hese ting opatan atau balonor 40 hese atuh opatan atuh balonor teh piraku di lemur eueuh nu bener opatan itu taklid mah urusan hati kok ngomong kade sejak kaula abdi taklid gaul lain nah
saha nu ngameunangkeunana. Harus jelas taklid itu, harus jelas Anda taklid ke siapa. Enggak cukup seperti itu. Misalnya qala ba'duhum, aya kang ceuk ba'duhum, saha ba'duhum teh? Iya, kan tadi sudah saya jawab. Tadi ada pertanyaan. Oh, nami rumah sami. Waduh. Tapi salemur, nggak bisa, nggak boleh, nggak boleh. Harus ada bismin, harus tamayyaza bismin, harus beda nama tempatnya. Kedua, urep mengatakan memang beda, cukup nama bungkul, tapi urep mengatakan bahwa ini dengan asal itu bukan satu kampung. Ditutup Jumat masjidnya terus. Ya pokoknya mah adil aja gitu bro, kumpul di imah atuh mangga nah tenan ek taklid kana kalau kodim nah ngan aya abdi mah moal mending tong Jumatan pan hayang lin mung Jumatan teh mah gak tenan kenapa asal mustawatin kabeh ngopatan. Di lapang ayat tuh di eta lemur hiji tempat yang bisa menampung semua, nggak ada sok dua masjid itu namanya usril ijtima, susah menggabungkan, nggak ada tempat di kampung itu yang bisa menampung seluruh dalam satu Jumatan. Sok bikin dua, bahkan sampai bikin tiga, tercukupkan kang dua ge, bikin tiga-tiganya sah. Itu kalau ta'adudnya dilarang, coy. Kalau ta'adudnya tidak boleh, terus terjadi dua Jumatan, maka yang sah yang takbiratul ihramnya lebih dahulu. Ari dilegalkeun mah ta'adudnya karena usul ijma atuh teh ari dilegalkeun duana nasa. Bubur gugur teu kudu dua marhala. Teu kudu dua marhalah. Teu ngarti ku jamaah akhir kumaha teh. Besok praktekkeun maksudna kumaha pertanyaan ente kumaha teu ngarti gugurna Jumat ku jamaah akhir kumaha. Ente berangkat tos fajar. Berarti wajib Jumatan kan? Terus jadi Jumatan di asarkeun atuh lain Jumatan duhur aya di Jawa. Enggak bisa, harus Jumatan. Iya. Adapun mau di jamaah takdim asar ke Jumat mah enggak. Setelah Jumatan langsung salat asar di jamaah takdim mah. Jumatan di jamaah akhir mah tulin Jumatan, geus buku wajib Jumatan.
Berarti nu oh 30. Ya nggak bisa tuh, panjang 40 itu harus jamaah di rakaat pertama kabehana nu 40. Nu 40 itu harus berjamaah di rakaat pertama, yang 40 itu semua. Kamu tulus sepeda rasaan moal sok moal Tegur 40 segia tadi nu masbuk pacibit-cibit lutung biasa kan udah 40 nama meureunna saja man nu masbuk pacibit-cibit lutung tadi sah. Karena apa ya? Karena yang 40 sudah berjamaah dalam satu rakaat. Ya jadi tong dilatih 2 menit. Jumat. Setelah fajar belum setelah fajar berangkat set otomatis kita kan wajib jumatan kan ya terus setelah itu jam 12-nya itu kita jumatan di sono di mana di daerah Jaya masih di daerah Jayapura kita apa namanya sih jumatan di sana terus habis itu kita ke bandara terus habis itu kita berangkat ke Jakarta. Di Jakarta itu jam 12 lagi. Apakah dia diwajibkan sholat Jumatan? Enggak wajib. Enggak. Kenapa? Kan udah. Tapi kan maksudnya yang dia tanya yang saya tanyakan itu, kalau orangnya itu punya niatan di Jakarta itu untuk lama gitu loh. Untuk lama. Enggak cuma sekedar bentar doang. Enggak. Ari inges mah. Kasus itu sering ditanyakan terkait seperti kita ke Mekah ada perbedaan waktu. Kasus itu teh. Nah, terutama dalam kasus puasa. Heula mana ayeuna Indonesia jeung Mekah? Heula Indonesia karena timur kan. Heula Indonesia. Mekah lebih cepat. Lebih lambat. Lamun ayeuna urang puasa ti dieu ka Mekah bakal lebih lila. Berhiber lah kan di kapal teh 10 jam bakal lebih lila bola puasa ngan lamun ti Mekah balikan dia bakal asa keudeuh tak war 4 jam durasi puasa di Indonesia bukanna jadi ngesepi ka dieu pas maghrib padahal di Mekah can maghrib subuh di Mekah sahur mah di Mekah sahur mah beres sahur bong we datang ke Indonesia turun di bandara dur maghrib ai di Mekah can maghrib ban beda 4 jam. Di dia subuh orang nggak subuh atau nggak subuh sahur di dia orang ke sahur terus ke Mekah kia tuh orang ya sahur ya jam 4 harus sahur kan sahur naik ke kapal asal kuat ke kapal nggak beri panon poe lu selamanya jam 4 tuh selamanya tuh beak waktu sahur tong eureun terus dan kata asa kapana kuat mengudag panon poe mau abu asa sih kena eta jelema
Heeh. Terus di mana? Di dia jam berapa? Terus pan berenang datang ke Mekah mah engke berenang siapa paling gak asar kok jadi can imsak teu ngarti aing mah wallahu a'lam ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir ma ya wasi'al karami wal bulladzi turja syafa'atuh